Mang, weh. Nah, biasanya pegawai naik balik. Weh, Mang. Di PRL lah, sisa-sisa produksi basreng. Mang, ka dia, Mang. Mangga, mangga. Eta menta weh, ka bos desok di bere ieu. Cobaan heula tong wa ka ieu. Coba. Bos. Gelak, gelak, gelak. Bos. Kalau saya bilang gelak, gelak ya. Ieu ari ente apal aturan teh mun di pom tong ngagunakeun HP tuh. Masing tengar tiba bahasa Inggris gak tuh santai, nah itu gambar HP dicoret. Biasanya ke pom ini meren jamannya pas kadia Nora. Bisa sopan tuh. Hah? Aing pembeli. Cik, atau maran canjol mati pake otak gerak atau pake emosi. Barijeng terkenal sih ke Aing. Seumur-umur ke pom kekarahan Aing manggi pagawain uji ke kia macem tai. Nah bisa ke rekrut Aing gak pagawai model kia anjing. Bangun ke remabok tanu ngerekrut na. Dengeknya lah bos. Sorry bro, bos. Iklan lah. Ya nyai tapet ya aya listrikan sementara di dia aya bensin kemun nyamber kumaha sia yang celisia ka duruk. Ke ari geus aya musibah mah da angger aing nu kudu tanggung jawabna. Ye, da ari teu koslet mah moal nyamber. Ieu. Lah, teu jadi aing malah. Deukeun duit adeukeun lah. Najis. Ya sakirana teu bisa nurut kana peraturan mah tong meuli bensin di dia kana lain we jig meulina. Disumpahkeun sing teu payu. Lah. Anjing. Cuke bangkrut pom ieu. Nah, jig wae teu meuli ka dia ge lah. Geus puguh di dieu aya tulisan tah. Kitu dari teu bisa bahasa Inggris teh ripuh. Heeh sih kudu cinta bahasa tapi bukan berarti ulah diajar bahasa Inggris. Tah, di dinya pentingna bahasa Inggris teh. Matakan ayeuna maraneh geura dialajar bahasa Inggris, diajarna kumaha jeung make naonnya seperti biasa make U Dictionary. Karena U Dictionary mah adalah kamus modern anu bogaeun fitur-fitur anu keren. Contoh fiturna nyaeta kamera translate. Jiga kieu ye. Jadi mun aya tulisan bahasa Inggris dina naeun we nya dina barang tinggal fotokeun we ke bakal muncul hasil terjemahanna. Tuh kan halusnya. Terus aya deui fitur nu ngaranna conversation translate. Jiga kieu ye fiturna. Jadi mun mane ek ngubah tina Indo ka Inggris nya tinggal VN keun we langsung kata-katana. Misalkeun halo, apa kabar? Hello, how are you? Tuh kan, halusnya. Nah, matakan tong mikir lila-lila lah buruan download aplikasi U Dictionary. Linkna aya di deskripsi video ieu. Weh, Opik, dia. Naon bos, makan siang ya? Kebetulan diselapar ya. Oh, kena dahar. Arisiana naonan tadi, ha? Tadi teh ya pembelinya, tapi rese bos. Geus karuhan di dieu mah aya aturan dilarang menggunakan telepon tapi saya eta kalah tiisti. Isuk eta teleponan, Bos. Cek aing teh tu baca aya aturan dilarang menggunakan HP tapi saya eta kalah nyorong. Ngot digenggeurehkeun teh, Bos. Nya aing jengkel atuh euy. Untung teh gelut ge tadi padahal ulti urang geus jadi yeuh yang nonjok kan urang ngajaga citra pom we. Tolol sia. Ku kalakuan sia tadi ge citra pom aing mah geus rusak tara make polo segala teh ah. Si itu kabur bari ngutruk tadi. Kumaha mun nyebarkeun gosip sia? Kita bebeja kebatur tong marili bensin di pom eta. Didinya mah pagawena musingkeun kata cenah. Hanjaka aing mah ngarekrut sia. Ieu lain ki ngajedog lah. Sebenerna bae ngageunggeureukeun cuman bisa meureun secara baik-baik. Ih, pan eta ge geus secara baik-baik kan si itu ngegas. Geus lah, tadi mah bae ngantong sekali-kali deui nya. Ingat tah. Atuh siap mah deui lah. Tenang we. Kade. Maju, maju terus, maju. Kadieu, kadieu mang, kadieu. Dia mang ke arah dia ya. Yo, lila pisan atuh nyetir teh nya. Yo, kuat. Mangga ke dia tak, ke belah dia mangga. Sok. Maju terus, terus. Hop, hop. Hop, weh. Redang, hei. Ayah keneh tuh. Hari kadelena ayah, weh. Ayah. Tak apa. Tong loba omong ek ngelima. Anjir emang aing salah nanya kitu. Atuh pembeli mah wajar nanyakeun aya eueuhna sesuatu nu ek dibeli. Nah, mending ngalarang-larang sia teh niat jualan teh sabenerna. Sia teh nu katrog sepuh aya kene malah nanya deui. Mikir. Kakaraeun aing manggih pagawe pom ngajengkelkeun. Sia anyarnya. Gawe di dieu. Kunaon kitu? Pantesan. Terakhir aing ka dieu mah nya. Pagawéna teh bageur mah. Aing unggal meuli bensin 2 liter ge sok dibonusan 1 liter aslina tah mannya. Ayeuna pagawéna model sia-sia mah bebeungeutan minta digebug. Ieu atuh kumaha bos aing we?
ek milih pegawai nu kumaha wae ge bisi sia teu suka ka aing mah nyasok wae ek meuli syukur teu ka ajeun. Masing teu dibeli ku sia ge teu nanaon pirage meuli gocengeun sia teu nipolontong. Ya aing boga carita jeung maneh dengekeun. Jadi sameme sia gawe di dieu teh aya hiji pegawe nya. Pegawena teh bager pisan sia jadi setiap jelema nu meuli bensin di dieu 2 liter sok dibonusan 1 liter. Nya mungkin karena terlalu bager akhirna dia dipecat ku si bos karena ngabangkrutkeun pom. Urang ge rada bingung kira-kira mun jelema kitu dicatet ku malaikat na kumaha coba. Ek nyatet amal baik da merugikan nu boga pom. Ek nyatet amal buruk da bermanfaat bagi pembeli. Clear? Tapi daripada maneh mah mending si itulah meskipun belet tapi santeun aya alaeun lah. Sementara sia mah eueuh pisan alaeun ti sisi mana wae ge. Sia mah da teu pantes jadi pegawe pom, pantesna jadi tukang dawet. Atawa jadi tukang garabadan lah pantes. Hanas babangusan geus tingkerem we ari meuli bensinahan teu. Opik, dieu. Oke bos, hey. Ayo naon deui cik keneh? Eta aya pembelinya, bos. Terus nanyakeun aya keneh teu bensinnya ca aing teh aya keneh lamun beak mah jalan ka pom ge pasti di portalnya, bos. Bener teu? Terus naha jadi ribut? Nya, terus ku urang teh dicarekan we bos da pijengkeleun si eta mah. Ek meuli bensin teh jigeun ek meuli cilok anjir. Meni nanyakeun aya apa eueuhna da mun eueuh mah pasti aya keterangan ieu lain heuh kan? Tuh, da sia mah teu ngadege cek aing ge mun ngagenggeurkeun jelema secara baik-baik. Jadi tong salah, bos. Urang mah geus berusaha secara baik-baik tapi si itu nurus tunjung euy. Terus kumaha deui? Si itu ge nyarita cenah bawa sameme urang gawe di dieu pernah aya hiji pagawe anu bager. Tapi karena terlalu bager pan akhirna dipecat cenah ku bos. Karena ngabangkrutkeun pom. Nah, nu nyieun urang teu ngeuna urang nepi ka dibanding-bandingkeun jeung si pagawe eta, bos. Terus cenah bebengetan juga urang mah teu pantas jadi pagawe pom. Pantesna jadi tukang dawat atau tukang garabadan cenah. Pan aing teh teu ngeuna euy. Nah, dengan si eta ngata-ngatain urang teh sarua jeung ngata-ngatain perusahaan otomatis ngata-ngatain bos. Jadi KBG sebenarnya lain salah urang, regepkeun ta bos? Eta masalah pembeli wen we jeung orek. Heuh, bener oge si Pik maneh mun dipikir-pikir mah. Nah, akhirna ngartieun oge si bos lain tadi atuh lah. Heuh, cerdas maneh Pik. Isuk maneh libur lah bisi heula. Ngan libur salilana. Wah, edan. Karena dagang nama komare ta bapana sih. Karena rebahan itu tidak baik dapat membuat wajah maneh menjadi buri.